itu Mas lagi ngegali. Ini justru gitu tah kami gimana digawe di dia hayang hayang senang ladang enteng geus gableg mah mangih mah kami mah moal kosi digawe kieu rek kabur be jeung lamun mangih teh moal bebeja ka batur. Menang-menang dua sagede peureub ucing dua wae, dua peureub ucingeun tah ieu teh proyek kan kami mah digawe ge sugana mangih emas. Penggalian emas ya. Da ceuk si Akang cenah euy di ditu aya emasan mata kami ka dieu ternyata cenah geuning emas nu keur ngagali lobang lah. Sugan teh lah kuing mah euy mana keur ngagali lobang Mas Parmin bener ada 80 kilo mah rada genut ieu. Anu ieu mah emasna Mas Parjo. Tah ieu proyek nangan emas ka dieu kami. Jadi ieu sugan bae aya jurig tumpak kuda cenah geuning.